belum. Kanggo Teh Yanti Yulianti, keluarga besar aja. Kuadrat Sawedi, Bos Dekos, Ananang Vicky, Ajodi, apa Chopwell pokoknya nama. Dupi bindi, bibindi anu ayana, mata kuner, mata niner, kudayana, munker seri mata. Resep ku kasepna mut gerbadina ku hayang nonjongna aduh bibinde bibinde anu ayeuna batak nineung batak nineung ku kasepna mun keur seuri matak resep ku imutna ayo keluarga besar sadayana bau goreng adana rasaku saya datang sok mawa karep sorangan ayo keluarga besar rasaku saya datang muna gajian lomba pisan pamintan apa haja dupi bende bebendi anu ayeuna matak nineung ku kasepna mun keur seuri matak resep ku kasepna mun keur baat nineung ku ngajak gelutna bapa semua. Ibu Hajar, aye, denger. Aduh, bibinde, anu ayeuna. Matak nineung, sagalana. Munkeul, mani resep ku imutna. Aduh. Ibu, muna kere seri mata kresep ku gelis nabuh aja. Duh bibinde, bibinde anu ayeuna. Matak nineung sagalana. Muna kere seri buh ajak mani nineung aku gelis. Muker banget nineung ku ngajak gelutna. Mangga teras tiasa rada mundur. Rasaku saya datang. Rasaku goreng datang. Kun gajian lomba pisan pamit tanah bapak paling dia. Segalana udah gar seri mata keresep ku kasepna udah gar obat minang ku ngajak gelutna sore namangsa poe du halodo panjang bae bapak sugan jeung si eta nu baheula ngeblas kakadungora leles oge ngaliwata jol anjok teteh sayangku kak
kota Garut. Rem. Bos sayur, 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 bos sayur. Ayo bos sayur. Hatur nuwun bos sayur. Hari tate wanci paso sore napa bangsa moe du halodo panjang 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 asukan panggi agensi eta anu kase ablas kakadung orang leles oke okay, ibu sayang kaliwata jol ancol kuring ama kata jipisan. Pisana bahaca bagai wakat turun hoyong lagu nonde iya bahaca.